Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Urang hirup lain pedang orang umur desaluti kahanapun urang tos dicatat wau lain pedang bebas tina panyakit pangkat lomba panyakit na lewi di urang hari kene supawon lain pedang agres kolot taha aku pake hirup jeng pake mawon tempat kait jeng faktor sabab-sabab supaya apal alladzi khalaqal mauta Allah nunga mautan wal hayata jeng Allah nunga hirupan kunaon urang can pae tepi ka ayeuna tangkali deui lain pedah pola umur lain pedah teboga panyakit taun atu kajaan kadeudeun Allah sabab Allah yen hirup lias luakum ayyukum ahsanu amala supaya meletas tina segala problem permasalahan salama hirup harpan salama wala tamutunna illa wa antum muslimun bali mawa amal anuloba itu trip. Jadi lamun urang aya ngarti kunaon urang hirup nepi ka ayeuna lain pedah teu boga panyakit lain pedah umur orang kene lain pedah tanaga kuat tapi Allah mere kahaja can kamaotan ka urang kesempatan pikeun urang memperjuangkan diri dina kancah rangkaian ujian dan cobaan keir tahaan sukses paling barja bawa iman Islam barja terang dirotol mustaqim kebulungku iama terjadi susah. Tapi saat gagal, paeh na hese, dibarjah na disiksa, disirotol mustaqim, seket bisa dibelah awak ujungkan, dina disabar, kahinaan, kakugenahan, taubillahi taala. Kemudian, kira-kira hukumah anu sukses menjalani rangkaian uji coba di Allah dina hirup innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Adalah seorang mukmin bergetar ketika berurusan dengan urusan Allah, membaca keyakinan ketika amplop dan tanda kekuasaan Allah, pernah pegang dalam konteks naon bae wa'ala rabbihim yatawakkal. Daya sanes illal ladina sabaru wa amilus solihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Kiciren jalma anu sukses menjalani rangkaian uji coba adalah memproklamirkan diri sebagai seorang beriman dan dalam keimanan tepernah ngajauhan tepernah eureuh
teu pernah boga laku goreng, teu pernah boga laku salah, nu ceuk Allah salah, nu ceuk Allah goreng. Dalam konteks apapun, nahar dalam kondisi senang atau dalam kondisi tersenang, dina kayaan gembira atau dina kayaan sedih, ketika pertanyaan itu sulit atau ketika pertanyaan itu mudah, ketika ujian itu adalah berat atau ketika ujian itu adalah ringan, konstan, seimbang, wa'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, tetap renggeneng, menjaga ritme diri, menjaga sikap mental, menjaga sikap paripola, agar tetap istiqomah dina intisal jeung istinam. Itu tanda orang sukses, duh kalau dihirupkeun dina raraga menjalani rangkaian yang luakum ayyukum ahsanu amal. Sebaliknya, mana tanda-tanda anu sukses? Tanda-tanda anu sukses adalah berubah sikap, berubah perilaku, terinspirasi dengan kondisi duka zamanan kudipita. Walain atakna insana minna rahmat tumba nazahna habitu innahu layakus kamu. Padahal ketika Allah paling anugerah, ketika Allah anugerah kemudian kabungan dicopot, keinginan anak jadi tepikan, harapan anak jadi bikin bahwa maka layak usun kaburun padahal anak putus asa. Di sisi lain luka dua padahal anak jadi kufur, dan cinta kalukur cinta-cinta gede kemping kahayang gede tapi tenep bahayang anugerah datang musibah, bahayang untuk datang untuk setiap diharapkan etan uwek, setiap dipikapung etan datang. Ketika itu terjadi tentu pahalau liat tawakalun, tapi manahana adalah layak usul kaburun, memiliki keputus asaan jengkukur nubillah jenar atau sebaliknya walai atatna utama wa'ana dhara pasabtu layaku lanna zahabat sayyatu ane inna ulah faraun fatuh. Ketika diberi anugerah, ketika diberi nikmat kehayaan cukup, setiap harapan tilekanan, setiap harapan kiri kanan itu merasa itu anugerah di Allah, tetapi merasa inilah kemampuan, inilah hasil karya sorakan. Diberi musibah kufur, putus asa, diberi anugerah takabur. Nah ini jabat-jabat anu teu sukses dina keimanan. Ibnu atau ilah punya catatan penting. Ada kalanya manusia sikap perilaku goreng, tapi ku Allah tegurang iru anugerahna dirasana teu dicabut anugerah. Teu dicabut anugerah. Imam Allah Ta'ala kali i'tirafi alaihi wa ta'ala tadbir ma'ruf wa tadarrum yakami. Boh langsung goreng makna jeung Allah. Ibadah gagabah, hatena sombong ujug, pamake baju pangeran, atawa awal ma'al masyaikh
kal iktirati alaihim wa adam qabul isharatihim bima yasiruna bihi alaihi bahkan faqad dhalu uququl ustadina la taubatala interaksi jeung guru tidak paham kehargaan sang guru bahkan dan tahunan perintah berkahar kalau ada empat kolam ustadi lima pakin tahu ulai kak kolot nyari kak itu kehargaan kasal guru kehargaan kesekitar alam kehargaan itu menghargai aprok yang alam sekitar tanah rusak kena lingkunganan pagi jeng inung bapak na ukukul waliden kan jadi ka inung bapak pagi jeng guru kahina ketenurut karena isyarona ukuh kalau bahwa letak kabur jeng kunjung tapi ku aloh tetep wibawakna ditrak kegene elmukna disanggarakan kene hartana ditumpukan kene bahkan mana kau ngobrol lamun nyangge aing salah berenang aing teh miskin punya aing salah jalan aloh berenang aing teh geus pegat jeung saha jeung aloh anugrah aloh punya aing salah kalawan kang guru berenang aing geus poho elmu punya salah kan jadi ibu bapa aing teh geus pengkor di salah dibuktilah itu malah melawan ka indung bapa asal leuwih meunang anugrah asal leuwih boga balak nuturkeun guru asal leuwih boga wibawa anu gede palaga hareupeun Allah meunaah bakin teu berasa padahal manehna geus dieu kagoreng kan kalakuan dirina nu kasaksian ku Allah tah Sauri Ibnu Arta'ilah Menjahil murid Ayusi al-adab Patu akhir al-hukuba anu Fayaku laukana hana su'adabe Lakota al-ibdan Wa ujaban iba'an Wa ujaban iba'an Dan bahaya apa Ibnu Arta'ilah punya cerita Ayat jelemah Mudah-mudahan ulah umran Kesbuku diri nak ka Allah goreng, ka indung nak goreng, ka bapak nak goreng, ka guru nak goreng, ka alam lingkungan lagi naon, goreng, tapi berasa menang anugerah kene. Na'udzubillah, tayat-tayat ku Allah jadi campur rasa. Fa'idahun, publizun, na'udzubillah. Suatu saat, eta manusia ku Allah bakal dipertontonkan harapun diri nak. Bakal dipertontonkan harapan manusia bakal menerima tuh genahan luar biasa faidan farihu abu taubah tatan faidahol komdizu terus aku kuduk kumaha nah jangan kurang mah saku mahanu tadi jangan mahanu beriman idha tukil wajilat kolobo wa idha tuliat ajizadakum imanan wa'ala rafihir yang tawar kadun kedua hati rada nyeri kedua pikir rada iwe kedua hati rada berat kedua pikir rada jesat tujuh tapi yuk ulang jauh tetap kurang hati hati ka Allah hati ka ibu hati ka bapak hati ka guru hati cek Allah hati ka guru hati ka lingkungan hati ka sesama sabab sikap eta adalah sikap anu menunjukkan kesuksesan mukmin dina mengaruhi intalah yang dua ayyukum ahsanu amal biarlah berpikir mentok kedua rasa teka uga tapi demi kebenaran guru ibu bapak Allah rasul dan makhluk-makhluk adi sejena bersikap yang baik tepat kabaran kanan kukitu laku insyaallah kueta kalakuan insyaallah
duta tidak teka hati, ku Allah bakal diberi pengertian alas. Duta tidak berat, bakal dihampang junjungan. Duta tidak sumpek, bakal dicembar luar biasa. Dan namun begitu, bakal lebih sumpah, bakal lebih kowe, bakal lebih nyungsep sabar etagis ngelawan karena janji nasahan Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau begitu, kalau mari ngetes, ada ngetes lawan, ngetes keimanan. Pun Allah ngetes keimanan, cara kita mikir yang tengah hati percaya itu mana diantara Nabi tahu silah bisa ngerti kalau menti iman neraka pun iman surga apa pun dengar dengar iman tak lihat luar kumayun kumasam mu'amalah testis banyak di Allah diantara sifat manusia ayah-ayah diberi anugerah takabur, diberi musibah kubur, tapi ayah di jelma alu. Pada adingan yang kageringan, tuluin ku Allah, kan diberi rasa kehilangan, pada anak-anak dengan rasa etan goreng jantirinan, etan jalma karana, manusia anu bodoh. Dan mudahan bulan dari ilmu biru iku atau ilah sepiluh koyat Quran kurang bisa jadi manusia istiqomah dalam kondisi apapun tetap kurang sempurna melaksanakan perintah Allah.